Uyah mah tara TS kaluhur, buah ragrag moal jauh tina tangkalna. Eta dua paribahasa Sunda teh ngandung harti yen kalakuan budak moal jauh ti kalakuan imbun atawa bapana. Tapi teu sakabeh kitu ketang, tapi memang rata-rata kitu ketang. Si Gigin budak kuring nu karek paud kabeneran kuring baheula resep pisan nginu hayam. Kitu deui ayeuna si Gigin resep pisan ka nu hayam. Isuk-isuk hudang sare nu ditanyakeun teh hayam. Terus lompat ka kandang hayam, mencarkeun hayam tina kandangna. Terus maraban hayam. Tapi da kuring mah baheula arah hudang isu-isu. Berarti si Gigin beda ke jiga bapana nya. Jadi si Jana mah buah ragrag terus kabawa palit ka solokan.